Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam, daun suci, ngawal salam sing enggal angkat ibadah haji. Amin. Daun salam, daun sari kaya, ngawal salam sing enggal jadi jalmi anu kaya. Amin. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam nama ayat dan pedak dicampur ke semek rame nama nasigan amek. Dalam nama ibu sadayana. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ila masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. La ilaha illallah la mawjuda illallah, la ilaha illallah la ma'buda illallah, la ilaha illallah la matluba illallah, la ilaha illallah la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna 'ala Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Allah sendiri kurang kompak. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ahabbani kanat ma'i fil jannah. Lagu dipayu mana urang sami-sami manjatkeun puji syukur urang ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukrulillah ala nikmatillah. Urang sadayana masih dipaparingan kesempatan lahiriah, kesempatan batiniah kangge angkat ka ieu tempat. Tadi parantos dicarioskeun ke sadaya jalmi ngagaduhan kesempatan anu bakal datang dua kali. Sabab ieu kesempatan dipasihkeunana langsung ku Allah Subhanahu wa taala hadiri urang teu melewati sasaha nu pasti angkatna urang dipikaridho ku Allah, camina urang dipikaridho ku Allah. Mudah-mudahan mulihna sing dipikaridho ku Allah Subhanahu wa taala. Anamun panginten kuek nama eta mah bonus di Allah Subhanahu wa taala pedah sampean dari karingkah mangkat ka majelis taklim. Alhamdulillah. Salawat wa salam urang curah limpahkeun ka junjungan urang sadayana nyatana habibi wa habibana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para keluargana, ka para sahabatna, oge ka para tabiin tur tabiatna. Nupa mudah-mudahan sing dugi neras ka urang salaku umatna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sami-sami dipika hormat sepuh aiki, guru aiki, sareng ibu-ibu sadayana anu senantiasa unggal saminggun sakali kempel ngariung di ieu masjid, di ieu majelis taklim sedia silaturahmi urang ngadua heula ka Allah Subhanahu wa taala. Pamudah-mudahan Allah masih hanana yuswa ka urang dugikeun hadangan ayeuna ieu yuswa mudah-mudahan
Amin. dina sagala rupi pamaksadanana. Amin. Dina sagala rupi urusanana. Amin. Rupi harapan cita-cita urang teu asa dikabul ku Allah, mudah-mudahan cing saenggana dijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Nomor kaduana panjenengan hapunten kapayunan pangarsa sareng ibu-ibu sadayana aiki mung tiasa silaturahmi keluarga kecil aiki panjenengan teu tiasa sadayana ye kinten-kinten silaturahmi aiki bade ditampi moal. Alhamdulillah bade didangukeun bade diregepkeun moal. Bade nyuguhan. Bade bekelan. Alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah panginten aiki kana pesan istri sareng bayi alhamdulillah parantos tilu sasi langkung 2 minggu ayeuna teh orok teh nya kitu teh yang meunang duka mirip sahana rumah aya bodas-bodasan aya beureud-beuredan pedah katingali bapak namah da memang hitam manis naseep kantun hideungna mudah-mudahan doa ti ibu sadayana putri aiki arsyad raudatul jannah sing dijantenkeun murang solehah amin. Nomor katiluna panginten doa oge kami umi salawas lamah tadi enjing teh bade silaturahmi angkat ka dieu mung tadi saurang teh karaos nyari waos teh tiasa angkat silaturahmi salamna kasadayana mudah-mudahan dina waktos bakal sumping umi abi tiasa kumpul sadayana di payeuneun urang sadayana amin ya Allah ya rabbal alamin. Umi mudah-mudahan saengga didamangkeun deui ku Allah Subhanahu wa taala Amin. Para ibu hadirin rahimakumullah, alhamdulillah dina dinten Kemis ayeuna sami wae eta namah dilebetna aya pangaosan kan pedah biasa namah tara aya ketan biasana tara aya wolu biasana tara aya kue sareng sanesna komo ke uihna beureun dibekalan komo meureun da meureunna kumaha mobil bagasina kosong meureunna bingung umi teu meunangna naon di palasari teh bios minggon Kemis payuna ulah ngaos atuh dibekalan. Para ibu hadirin rahimakumullah pesami hadir dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah sakumaha rencana 2 minggon kapengker waktos ibu-ibu nyarioskeun aiki manawi manawa cenah hoyong rajaban di dieu masjid 2 minggon kapengker urang gaduh rencana alhamdulillah. Rencana Allah sareng rencana urang aya dina kabarokahan sadayana dugikeun kadangan ayeuna tiasa ngalaksanakeun naon janten jadwal urang naon janten rencana urang mudah-mudahan harta hati tanaga katut emutan anu dikaluarkeun demi memperingati Isra sinar Mi'raj kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamun teh mah aya udunan artos mudah-mudahan sing digentosan ku miliar-miliar kabarokahan di Allah Subhanahu wa taala. Lamun emutan capek beureun ku emutanana lamun tanaganya komo deui masak salah saja dina pamudah-mudahan dina dinten ayeuna Allah Subhanahu wa taala sing gentosan kun langkung-langkung seueur mun langkung-langkung manfaat oge langkung barokah amin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para ibu hadirin rahimakumullah, alhamdulillah dina kesempatan ayeuna saweurna bade rajaban salaresna mah da rajaban teh teu aya pangaosan rajaban nya pangarsa pangaosan mah pangaosan we dengan sepeda sok pangaosan mah sok disarandekeun kana poe sok sarandekeun kana bulan lamun poe Kemis nya meureun rutina disebut kemisan nya kitu di lamun bulan mulu disebut muludan padahal di dituna teh aya muludan aya oge maulidan dan dina lapan walada ya itu bahwa walidun wada ka mauludun lumpat kapala sari meh babari mare ka mana rek muludan sakitu padahal saleureusna mah maulidan begitupun ayeuna ayana Isra Mi'raj teh disarankeun kana sasi saknyana dina sasi Rajab ayeuna hiji aya anu diinget-inget kurang nomor kadua aya anu diingetan nomor katilu aya anu ingetan sakali deui bisirieun wih ngemun eta we urang teh diingetan aya anu ingetan kahiji naon aiki nu kedah diinget
kantun sasasi salapan dinten deui panginten sasasi sabel dinten deui sasasi dalapan dinten deui urang bakal ngalaksanakeun bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan sakumaha sholawat anu biasa urang diaos Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadana wa hasil maqasidana. Mudah-mudahan dina Ramadan bakal sumping urang sing dipaparinan ka istiqomahan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Istiqomah dina tarawihna, istiqomah dina aktivitasna, termasuk istiqomah dina tadarusna. Amin. Amin ya rabbal alamin. Anu diingat-ingat ku urang teu aya deui kahiji urang ingat ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabab moal aya anu diingat-ingat lamun Kanjeng Rasulna teu aya. Janten urang kahiji kedah ingat heula ka Kanjeng Rasul sabab aya na Isra Sinareng Mi'raj teh rupa akan api nincak kana peristiwa anu dilaksanakeun ku Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saha aiki Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh geuning kunaon urang unggal taun sok ngabulak-balik ngapulang antingkeun tentang Rajab teu aya sanes Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh sapalih dina kitab disebat khatamun nabiyina wal mursalin, panutup pirang-pirang nabi jeung panutup pirang-pirang utusan. Janten teu aya deui nabi, teu aya deui rasul, teu aya deui jalmi nu diutus di golongan nabi sareng rasul sabada Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kumaha tu aiki jeung jalmi-jalmi nu ngaku jadi nabi teu jadi. Aiki da urang percaya musyrik tidinya sabab teu aya deui nabi sabada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kunaon geuning aiki Kanjeng Rasul apunten kunaon geuning aiki Isra Mi'raj dipasikeun ka Kanjeng Rasul teu dipasikeun ka nu sadi. Sedangkan aya Nabi Ibrahim kunaonana ku kaimanana Nabi Ibrahim, aya Nabi Ismail ku kasobaranana Nabi Ismail, aya Nabi Ayub ku nunandangan panyawatna kirang langkung 40 tahun Nabi Ayub alaihi salam dipaparin panyawat ku Allah Subhanahu wa taala. Tapi Isra Mi'raj dipasihkeun ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam termasuk meureun dunungan urang. Kanjeng Rasul teh dunungan urang anu unggal dinten namina sok disebat wae dina aktivitas urang, unggal dinten namina sok dinaon wae, sok diaos wae ketika urang ngaos, sok diaos wae ketika urang netepan. Anu padahal lamun cek logika da urang teu pernah patepang mangersan sareng Kanjeng Rasul. Urang teu acan kantos berjuang jeung Kanjeng Rasul. Urang teu kantos patepang bahkan sasalaman jeung Kanjeng Rasul tan pernah. Tapi kunaon nabina sareng perjuanganana termasuk peristiwa-peristiwa nu dirangkungan ku Kanjeng Rasul nepi ka palasari. Ieu ngandakeun khatamun nabiyina wal mursalin. Sagala rupi anu parantos ditekadkeun ku urang sadayana, oh ternyata Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh mangrupikeun jalmi nu diutus ku Allah Subhanahu wa taala. Nabi Adam pangpayuna diciptakeun ku Allah, maka Nabi Adam mah langsung di sawarga. Ngan hungkul Nabi Adam nu bisa ngasaan nikmatna sawarga siga kumaha. Tapi ternyata nu aya sandingeun dua kalimat syahadat sareng Allah Subhanahu wa taala sanes Nabi Adam alaihi salam. Tapi Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kurang kumaha Allah nembongkeun tanda-tanda katawasaanana ka urang sadayana. Begitu Nabi Adam alaihi salam dikaluarkeun ti sawarga tina kagoda ku godaan iblis laknatullah alaihi teh kunya ketan buah kholi, bahkan Siti Hawa sareng Nabi Adam nuang kana buah kholi. Akhirna Nabi Adam mapah aya menyebatkeun 4.000 tahun, aya menyebatkeun 5.000 tahun dipisahkeun sareng bojona, dipisahkeun sareng garwana, pedah dorakana sabaraha kali? Sakali-kalina. Ngan saukur hiji ngalah kana buah kholi, nomor kadua dituang buah kholi nah tak sumping ka istri nembe kana dada jadi weh nen tak eta nen sareatna buah kholi anu dituang usaha ku Siti Hawa teh
parantos murka ka saha ka Nabi Adam alaihi salam akhirna dilungsurkeun bisa na dihampura Nabi Adam teh melewati nur cahaya na kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah naros ka Nabi Adam sabab seseueurna Nabi sareng Rasul tiasa komunikasi sareng Allah teh mung teu tiasa patepang sareng Allah. Di antawisna aya Nabi Musa, aya Nabi Ibrahim, bahkan Nabi Adam nyalira tiasa komunikasi sareng Allah ngan pedah teu dipasihan kesempatan kangge patepang sareng saha sareng Allah. Hei Adam kunaon geuning anjeun minta hampura tobat ka kami ku ngaran Muhammad sabab kami ketika rek dikaluarkeun ti sawarga ningali aya Nabi Muhammad di Lauhil Mahfuz cirining meureunana moal pati-pati eta Nabi parantos aya lamun teu mulia paeuleuh Gusti ti dinya Nabi Adam dihampura dosana ketika Nabi Adam aya di kota Mekah. Cik bayangkeun lamun urang janten umat Nabi Adam alaihi salam ketika nyieun dosa ketika nyieun kasalahan wayahna meureun urang kudu nabung heula wayahna meureun urang kudu ngumpul heula na gunung heula bekel sabab eta hampura umat Nabi Adam kudu mangkat ka mana heula ka Mekah heula sedangkeun ku alhamdulillahna urang gadung-dulungan kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keistimewaan nomor kahiji di mana nyen dosa umat Rasul teu kudu mangkat ka Mekah harita di dinya keneh Allah langsung ngahampura kana kasalahan urang amin ya rabbal alamin. Widai kalau tadi perkara nu kedah diingat-ingat teh teu aya deui kecuali ingat ka kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng ingat kana peristiwa nu tumiba ka kanjeng Rasul. Anu tadi disebatkeun ieu peristiwa teu dipasihkeun ka Nabi sareng Rasul anu sanesna. Nomor kadua aya anu diingetan, anu diingetan mah teu aya deui iwati urang-urang. Geuning aya iki kudu diingetan wae kapan sakapeung waktos mah sok hilang. Pan aya iki sataun sakali sok Isra Mi'raj cacat anu sataun sakali nu kamari kemis kamari ini dipastikeun bakal hilang deui. Komo naroskeun anu taun kamari. Tadi wae urang geus dilampah naon ngadakan sok rada poho. Komo lamun urang nyarioskeun dina taun kamari urang ge sami rajaban ngan pedah duka rajaban sia kumaha duka ngalaksanakeunana keur di mana jeung sadabina mata aya anu kedah diingetan moal datang anu diingetan lamun teu aya anu ingeteun tah nu ingeteun saha DKM anu ingeteun saha ibu ketua majelis taklim sabab moal datang anu diingetan lamun teu aya nu ngingetanana. Sedangkan antara nu diingetan jeung anu ngingetan duanana kudu babarengan nginget-nginget kana ieu kajadian ingat-ingat kana ieu peristiwa Isra sareng Mi'raj kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu hadirin rahimakumullah Prabu Bapak sami-sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dina bahasa Isra Mi'raj sakapeung waktos urang sebagai masyarakat sok ngahijikeun wae kata-kata Isra sareng Mi'raj. Anu padahal mah aya 28 atanapi aya 2 kata. Hiji aya kata Isra, kadua aya kata Mi'raj. Aya nu nyebatkeun Mi'raj, aya nu nyebatkeun Mi'raj, teu janten masalah. Nu penting maknana sami. Naon iki ari Isra bahasana ge Isra perjalanan. Perjalanan kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina wengi hari dina malam hari di saat mana minal Masjidil Haram di kota Mekah di Masjidil Haram angkat mapahna ka Masjidil Aqsa nu aya di kota Palestina mapahna kanjeng Rasul naik naon aiki wallahu a'lam da aiki ge lahir tahun 87. Sedangkan peristiwa Isra Mi'raj dina kitab Bainama Nadir dina kawit 620 Masehi aya nu nyebatkeun 620 hiji Masehi. Urang ge duka di mana keneh tahu sakitu. Dina waktu saharita perjalanlah kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam namina Isra.
Dina iraha aiki waktosna wengi hari teh ieu seueur ulama-ulama termasuk para tabiin anu seueur mengemukakeun atanapi seueur anu berpendapat aya nu nyebatkeun teu kurang teu leuwih Kanjeng Rasul Isra Mi'raj teh ngan 3 jam. Aya deui nu nyebatkeun peristiwa Isra sareng Mi'raj teh ketika orang Arab rek bobo Kanjeng Rasul tersolat. Rasul bari Isra Mi'raj orang Arab harita bobo keneh. Mata dina waktu harita ketika orang Arab nyaraah ka Kanjeng Rasul cara rinta ka Kanjeng Rasul bahkan domba-domba dinawan anu dipasikeun ka Kanjeng Rasul piwarang digembala melalui pamanah Abu Thalib didinya keneh orang Arab jadi ngadadak benci sabab Nabi Muhammad boga ajaran anyar sabab da ngabejak jeung Isra sareng Mi'raj Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabab da di Palestina dina kitab Baina Madardir Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disumpingan ku malaikat Jibril melalui perintah Allah melalui malaikat Jibril piwarang nyanda Kanjeng Rasul kendaraanana anu buruk. Naon aiki ari buruk teh wallahu a'lam. Dan disebutkeun dina kitab Baina Madardir mah hayawan anu eta hayawan teh diutus ku Allah kangge ditaekan ku Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kangge angkat Mi'raj. Naon aiki ari Mi'raj? Naekna Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka Sidratul Muntaha patepang sareng Allah Subhanahu wa taala. Ade bahasana Rasul dijemput ku malaikat Jibril sabab Allah hoyong ngawan hoyong patepang sareng saha Kanjeng Rasul. Jadi bahasana sanes Rasul anu ajol-ajolan hoyong di Isra Mi'raj ku Allah. Tapi bahasana Allah nu ngondang Kanjeng Rasul kangge sumping ka Allah Subhanahu wa taala. Dina waktos Mi'raj eta istrina Siti Aisyah. Ari Siti Aisyah teh ibu Rasul nuju yuswa 25 tahun, Siti Aisyah mah umur 8 tahun. Kunaon geuning aiki Kanjeng Rasul nikah anu ngora-ngora teuing tujuan Rasul beda jeung tujuan orang dieu. Kawin anu ngora teh ari orang dieu mah boga naon, boga bahasa urang mah hayang kanu ngora deui padahal umur bageus umuran tapi tujuan Rasul lain hayang naon ngengera orang Arab tapi hayang naon nikah sareng Siti Aisyah radhiyallahu anha teh naon wae perkataan perbuatan bahkan tikror atanapi takrir anu dilaksanakeun ku Kanjeng Rasulullah disaring sadayana ku Siti Aisyah. Mata Siti Aisyah mah dina waktu harita kaji dan cerdas otakna. Naon wae obrolan Rasul Siti Aisyah mengemutanan. Naon wae perbuatan Rasul di mana Kanjeng Rasul hilap aya mata kesempatan teh lamun bahasa urang mah gudangna hilap Rasul teh aya di saha di Siti Aisyah sedangkan pantona Ali bin Abi Thalib mata ditikakeun we sareng putra Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sami Ali ge pinter ngan pedah ku pinterna Sayyidina Ali batur waktu arita dikumpulkeun sina maca Al-Qur'an 30 juz dina sawengi. Sadayana dikumpulkeun na Sayyidina Ali mah kalah ngopepang we santai kitu. Batur maca ngadares gancangna alona jeung sajabana Sayyidina Ali mah tenang. Hiji waktu Kanjeng Rasul naros si Ali mane geus maca Al-Qur'an teh beun kitu bahasa urang. Atos ya Rasulullah geuning kunaon geus batur mararaca keneh pan Rasul nu bebeja saha jalma nu maca Al-Qur'an surat Al-Ikhlas 3 bangsulan sami sareng satamatan maca Al-Qur'an didinya cerdas Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Mata di mana Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diwatoskeun dina waktu sarita Siti Aisyah bade bobo Rasul netepan keneh. Nah ari Siti Aisyah gugah bobo Rasul geus netepan deui. Sedangkan tos netepan eta gugahna Siti Aisyah Kanjeng Rasul nyarios bahwa kami parantos di Isra Mi'rajkeun ku Allah Subhanahu
wa ta'ala. Sabada Mi'raj tidinya di langit kahiji, langit ngadawu dina kita bainama datir kitu. Malaikat Jibril nyarios ka langit kahiji, ya langit buka pantongna. Langit ngadawu anjeun sareng saha? Kami sareng utusan Allah Nabi Muhammad. Nah diondang, nah dititah eta Muhammad bisa datang ka dieu muhun cek malaikat Jibril. Ieu Nabi Muhammad dipiwaran ku Allah Subhanahu wa taala, diundang ku Allah Subhanahu wa taala. Mukalah gerbang langit kahiji. Sabaraha kitu aya langit dijelaskeun pada surat Al-Baqarah. Alladzi ja'ala lakumul arda firasan was samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Allah nyiptakeun bumi 7 lapis ka handap, Allah nyiptakeun 7 lapis langit kaluhur anu binaan diadeutkeun langit tanpa aya naonana dihangna. Ieu kakawasaan Allah Subhanahu wa taala mata dina surat Al-Isra dicarioskeun linuriyahu min ayatina. Saenyana yakin kami rek nembokeun tanda-tanda kakawasaan kami bisa ngangkat atau nanti bisa ngundang gunungan urang sadayana kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ras singkat carita kanjeng Rasulullah sumping ka langit kadua patepang sareng Nabi Daud alaihi salam. Di langit katilu langit kaopat patepang sareng Nabi Musa, di langit katujuh kanjeng Rasul patepang sareng Nabi Ibrahim. Tos langit katujuh rengse na malaikat Jibril nyawurkeun ka kanjeng Rasul, ya Rasulullah mangga kantun patepang sareng Allah Subhanahu wa taala nyarira patepang dina eta kitab. Dan dina kitab bainama datir kanjeng Rasul teh patepang sareng Allah teh henteu dibarengan usaha ka malaikat Jibril. Malaikat Jibril mah dipiwalang lage ngajemput sareng ngaping perjalanan kanjeng Rasul melalui langit-langit kangge patepang sareng Allah Subhanahu wa taala. Sadaacan kanjeng Rasul angkat Mi'raj dina eta hewan buruk teh sapalih tadi kalangu. Hewan buruk teh ageungna langkung ageung di diman naon bahasana lamun aya hewan anu naonnya bahasana teh teu jauh benten sapertoskeun urang mah embe badot beureung kitu dina pada ageungna ngan bedah gaduh sayap keledai kitu. Ngan pedah gaduh sayap unggul eta buruk. Sakumaha ari kecepatanana satungtung deuleu sakicep urang. Ngicep urang satungtung deuleu urang perjalanan sasehatna kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng naon sareng eta buruk. Ngan samemeh naik dadana kanjeng Rasul dibelek heula ku saha ku malaikat Jibril sareng malaikat Mikail dina kitab bainama datir. Dan naonan aiki dibelek eta naon eta dadana diberesihan heula ku cai jam-jam sagala rupi anggota tubuhna langsung dilebetan ku iman, langsung dilebetan ku sifat hilim, langsung dilebetan ku naon anu dititipkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tah didinya ayana sifat hilim. Naon aiki ari sifat hilim teh supaya kanjeng Rasul henteu babari ambek, henteu gampang ambek, teu gampang marah, teu gampang dendam, teu jauh benten siga saha siga urang. Urang dipasihan hilim, Rasul ge dipasihan hilim. Ngan hilim di Rasul jeung hilim di urang jauh benten. Ari urang mah hilimna di mana ayat nu nyeri teh meureun contoh kanjeng Rasul dicarioskeun ketika rek mangkat ka masjid di Ciduhan teh dibaedogan ku tai kuda dilempari ku batu jeung sajabana. Coba eta kejadian datang ka orang Palasari. Bakal kumaha kinten-kinten da urang? Hiji meureun bakal arah, kaduana bakal meangan cara keur balas dendam. Lamun teh mah nya gering nu maledog teh didoakeun sina buru-buru leungit ti alam kerjaan teh kitu bener kitu. Kan Rasul mah boga sifat hilim teh memang kitu. Supaya teu gampang ambek, supaya teu gampang dendam ketika meunang kasedih, ketika meunang kasusah.
tak kepada didinya mama ibu hadirin rahimakumullah, sumpinglah ka Allah Subhanahu wa taala, sumpingna kanjeng Rasul Allah Subhanahu wa taala teh dina kaayaan nyarira teu disalengan ku malaikat Jibril. Naon ukur aya kitu diamanatkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka saha? Ka kanjeng Rasul di antawisna aya 5 rukni. Eta sanes unggul netepan nu 5 waktos. Aya 5 rukni anu terjadi anu dititipkeun ku Allah ketika peristiwa Isra sareng Mi'raj. Nomor kahiji kanjeng Rasulullah dititipan Nabi Islam. Jadi ayatna Nabi Islam teh terjadi atau nabi dipasikeun ku Allah dina nalika Isra sareng Mi'raj. Nomor kedua ayatna parentah puasa 30 dinten dina bulan Ramadan. Ieu ge sami terjadi dina nalika Isra Mi'raj. Katilu dipasihan sabul masani. Naon aya ari sabul masani teh Al-Fatihah anu 7 ayat diturunkeun ketika kanjeng Rasul Isra sareng Mi'raj. Nomor kaopat amar ma'ruf. Naon aya ari amar ma'ruf miwarang hade. Nomor kalima nahi mungkar. Naon aya ari nahi mungkar miwarang pikeun nebihan perkara anu dilarang ku Allah. Nomor kagenep salat anu 5 waktos. Karena saparatos nu 5 dipasikeun Allah Subhanahu wa taala mama miwarang parentah kade bahasana parentah ulah boleh. Aya kumaha kitu lamun aya jalmi nu bahasa teh oleh salah teu salah. Kan kita lamun dina bahasa salat mah kirang sae lamun disebatkeun oleh-oleh. Ari oleh-oleh mah beul aya ngaos dipalasari. Duit nyatak kue eta namina oleh-oleh dipasikeun ka santri. Yang santri ne ieu ari geus beres macakan. Kalau aya dahareun anu desa wayahna ieu oleh-oleh dipalasari ka santri. Dengan tadi mah digilar gitu. Cek santri ari tong dituang. Untuk mangga dituang. Eta namina oleh-oleh. Ngan eta Isra Mi'raj namina salat biasa disebat oleh-oleh sabab oleh-oleh mah daek laksanakeun teu daek tong dilaksanakeun papunten paling dina salat mah mutlak parentah ti Allah Subhanahu wa taala. Singkat dina carita Rasul diparentah 50 waktos. Rasul teu protes sabab dipasihan dadan tadi prian sifat miskin anu teu gampang ampun bakal nampi sagala bukti. Lungsurna kanjeng Rasul katepang sareng Nabi Musa alaihi salam. Aya menyebabkeun di langit kaopat, aya menyebabkeun di perjalanan uihna kanjeng Rasul. Tapi katepang sareng Nabi Musa alaihi salam berdialog saketika. Naoskeun naon parentah naon anu diparentahkeun ku Allah. Kanjeng Rasul nganawalan kami dipiwarang ngalaksanakeun salat 50 waktu. Wih ka Allah dikirangan, wih ka Nabi Musa, wih ka Rasul, wih ka dikirangan 5 waktu salat anu dilaksanakeun sadin dan sawengi bari aya dina waktu leungeun, lain dina waktu riweuh. Ngan pas kata waktu salat pas naon bae? Riweuh bae. Oh, riweuh di pagawean. Asal riweuh kene maghrib yang mudah-mudahan dia hujan sehingga hujan anu barokah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salat anu Allah diparentahkeun 5 waktos dina sadin sawengi. Nabi Musa ngadawuh balik deui sabab umat ayeuna moal kaluar deui ngalaksanakeun salat anu 5 waktos. Bisa kabayang meureun urang ternyata nu didialogkeun ku Nabi Musa sareng kanjeng Rasul teh terjadi ayeuna. Cacak ngan saukur 5 waktu urang geus kaduduhan keur ngalaksanakeunana. Bayangkeun lamun terjadi 50 waktos sigana bakal loba teuing jalma sore, sigana lain teu sore kumpul nu sore ke bakal loba meninggalkeun salat anu 50 waktu.
Da geuning waktu jeung sabaleutina terbatas, moal aya pangaosan, moal aya usaha, moal aya mamangkatan 2 menit 3 menit kemudian adzan salat deui bisikan adzan deui saja bana moal aya aktivitas masjid yang anak kana Rasul ka diri urang. Lungsur sameme lungsur kana Rasul Allah masih kana hadiah. Tah ieu teh hadiah. Naon aya hadiahna dicatat ulalang kudiri di Sidratul Muntaha. Rasul diapin ku malaikat Jibril naik pulau sumpi ka sawarga ningali besi sawarga sumpi ka neraka ningali kana neraka dugi teu kana Rasul ngaluaskeun pertanyaan ka saha ka kana malaikat Jibril, ya malaikat ieu naon? Ieu teh neraka jahanam Allah. Bersaha ini bersaha malaikat Jibril ieu neraka teh papareusian jalma-jalma kedae pun yang terpercaya kana tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Angkat ka surga ya Jibril ieu naon? Ieu surga. Bersaha Jibril anu surga terjadi-jami anu percaya ka Allah jeung percaya kana tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Rasul naon deui naon carana Jibril supados abdi jeung umat abdi tiasa lebet ka sawarga wa aqimus shalah panggeulana adeutkeun salat surga bakal kangen surga bakal sono ka jalma anu tukang adeutkeun salat. Geuningan nu 5 waktos teh nu ku Allah diparentahkeun teh jadi syarat urang kami lebet ka sawargana Allah Subhanahu wa taala. Ibu hadirin rahimakumullah. Lain setinya kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lungsur di langit di Sidratul Muntaha saparantos ningali kana surga neraka katut silawil mahfuz jeung sajabana. Rasul turun diparentah nyebarkeun 2 perkara. Tadi ieu kabingung anu datang ka Rasul, kagelisahan anu datang ka Rasul teh sabada Isra Mi'raj. Aing Rasul sok bingung sakitu. Siga urang ka Rasul ge manusia biasa. Aing ari Rasul sok gelisah ge sarua wae siga urang. Ngan Rasul mah meureun di mana meunang kabingung sok tenang, di mana meunang kagelisah ge sok naon? Sok tenang. Beda jeung urang ieu pas menang kabingung ieu 7 turunan menang kagelisah teu bisa sare dahar teunna dirut teunna jeung sajabana. Rasul mah selalu menang di mana dirina menang kabingung. Naon aya 2 perkara eta teh? Kahiji diwarang nyebarkeun parentah salat anu 5 waktu. Malaikat Jibril sumping ayeuna namina wahyu, urang pan sok ngadangu wahyu. Ari wahyu teh perkara nu ditumibakeun ka kanjeng Rasul melalui malaikat Jibril. Hei Jibril, dugikeun ka kanjeng Rasul eta namina wahyu. Aya deui hadis qudsi. Ari hadis qudsi mah Allah langsung ka saha? Ka kanjeng Rasul. Tah hadis qudsi cek malaikat Jibril, cek punten saur kanjeng Rasul, ya Jibril, kuring kudu kumaha nyebarkeun salat anu 5 waktu. Jibril ngadawuh melalui naon? Allah ngadawuh melalui malaikat Jibril, ya Rasulullah, anjeun boga tugas ngadugikeun. Daek ke daekna orang Arab harita lain bagian urusan anjeun begitu mun bahasa urang mah keun pasrahkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Mantap sumpi we hadis Rasul, balighu anni walau ayat. Dugikeun sok sanaos saayat, dugikeun sok sanaos sakedik. Mudah-mudahan tos didugikeun masukan jadi manfaat pikeun urang. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rasul ngumpulkeun ibu masyarakat Arab dina waktu sarita. Dikumpulkan dakwah kanjeng Rasul dina kitab Baina Madardir. Mun bahasa Arab mah meureun aya kibak hadiah ibu ge nu ngadangukeunana bakal jangar sabab moal ngarti mun aya ngobrol bahasa Arab. Urang ngobrol bahasa balasan
ya muslimin wal muslimat, kami rek nyebarkeun salat anu 5 waktos saenyana kami parantos di Isra Mi'rajkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Di dinya nu percaya aya, anu teu percaya aya, anu hare-hare wae aya. Nu kumaha iki nu percaya dipangpayunan usaha ku Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar rupang heulana ngacung, ya Rasul, kami geus percaya ti heula samemeh ajeun ngobrolkeun bahwa ajeun geus di Isra Mi'rajkeun. Mata ku Rasul bari pasihan kelar naon? As-Siddiq, tukang ngabenerkeun Rasul. Aya nu teu percaya saha? Abu Jahal. Eta Abu Jahal teu percaya Rasul geus di Isra Mi'rajkeun. Bahkan nepikeun ka akhir hayatna Abu Jahal, ya Abu Jahal, kul la ilaha illallah, kul la ilaha illallah. Tapi da kelantaran teu dibere iman ku Allah Subhanahu wa taala, maotna aya dina kaayaan suul khotimah lain husnul khotimah. Aya dina hare-hare sapertosna kita baina mandar dirman, saha namina teh tuh jadi hilap, rada sesah namina teh apa hare-hare. Ah percaya kumaha, terpercaya kumaha, da ari percaya pada Rasul pek tara ngabohong, ari terpercaya piraku da Rasul bener kitu hare-hare. Akhirna tengah-tengah rasa mang-mang percaya kajeun, percaya kitu naon tah didinya anu asalna nyararah ka kanjeng Rasul. Akhirna mamah buat mamah haji sadayana kagagang bararenci. Nah kunaon kanjeng Rasul pan tadi penting pe aya kene salat berjamaah, tapi ayeuna balik di mana? Balik di Isra Mi'raj tuluy dakwah di mimbar nyebarkeun salat bahwa Rasul geus di Isra Mi'rajkeun. Mata seueur anu ngajauhan, seueur anu lebihan ka kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bingung aya kanjeng Rasulullah wa anu pasti bingung. Sabab dina waktu harita ngadadak seueur anu naon anu benci ka kanjeng Rasul. Nomor kedua, perintah ti Allah sabana Isra Mi'raj teh nyebarkeun kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tidinya sami orang Arab dina waktu harita ngadadak benci har meureun kitu bahasa palasari. Kumaha Rasul teh? Kapan keluargana tukang nyieunnan patung? Kapan di Mekah dikelilingan ku patung-patung keur diibadahan? Nah, balik Isra Mi'raj teh kalah naon? Kalah nyebarkeun la ilaha illallah teu aya deui pangeran anu maujud anu hak ditaati parentah jeung laranganna illallah kajami Gusti Allah. Mata para Arab dina waktu harita ngadadak terpercaya ka kanjeng Rasulullah sabab bapakna Nabi Ibrahim tukang adamelan patung didagangkeun ku Nabi Ibrahim. Dina waktu acan diangkat janten Nabi janten Rasul kana ditu. Man ketika Nabi parantos Isra sareng Mi'raj iwara nyebarkeun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ibu hadirin rahimakumullah, intisari tina kajadian Isra Mi'raj cekap kahiji urang ningkatkeun deui kualitas keimanan urang, kualitas katakwaan urang, iman sareng takwa nu saleres-leresna. Sabab salamet urang di akhirat gumantung kana kasalamatan urang salami di alam dunia. Akhirna naon wae anu tumiba ka diri komo lamun dibarengan ku ibadah salat mah sabab salat pan tadi ge dicarioskeun Allah marenta salat lain dina waktu riweuh tapi aya dina waktu reureun. Inna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ka Gusti hungkul abdi nyuhunkeun pinaon ibadah sareng ka Gusti hungkul abdi nyuhunkeun pitulung. Jadi ibadah teh heula bereskeun insyaallah kahayang naon wae ditanggung jawab ku Allah Subhanahu wa taala. Da Allah ngawaleuh dina Al-Qur'an in tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum. In tansurullah sing sahaja anu nawan nulungan agama kami tan wande atana kami otomatis bakal nulungan aranjeun salami di alam dunia. Kan penyakit urang sok datang ngadadak hayang ditulungan unggal poe tapi ibadahna alese. Namun Allah tadi siap ilaha ibadah kami tapi bantuan unggal hayang wae begitu. Jadi tugas urang ayeuna dina sabaraha
disebut, kudu dijaga, kudu dipiara sangkan kayak panen parena bonteng dia saja bina bisa saya ada di naon mah ada di naon mah ada di piara mah sebor tak ku talabul ilmi ngarah kurang bisa kumpul ngariung jeung para ulama keun aya kieu mah tong disebat ulama ieu mah ngobrol we ngadugikeun naon nu parantos diaos nomor kaduana kaimanan kadang urangan kaimanan oge kadang nabihan urangan sareng nabihanana langsung ku Allah Subhanahu wa taala ngan gumantung kana kepribadian urang sabab Allah kadawuh innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim Allah moal rek ngarubah masih di hiji jalma kecuali eta jalma ngarubah ku dirina sorangan atuh amun urang ayeuna can ngarasa dipikanya ku Allah urang datangkeun rasa urang geurgeutan Allahna kumaha aing carana nu babari salat anu 5 waktos jaga urang sabab jalmi nu ngajaga salat 10 kenal anu ngajaga salat 5 waktos ku Allah bakal dipasihan salapan kamuliaan hiji yuhibbullahu Allah bakal nyaah hadiri urang ari Allah nangtos nyaah ka urang mah pantadi ge hayang naon jeung hayang siga kumaha urang di alam dunia dibere ku Allah. Nomor kedua wa yakunu badana shahihan. Allah bakal ngajamin kesehatan jasmanina jeung rohanina. Aiki kunaon? Ayeuna mah beuki ka dieu kalah beuki repot papat teh. Kamari mah murah mah teu patos naon, teu patos repot siga ayeuna bisa jadi urang meureun urang bisa ngajaga salat. Nu 5 waktos dan jalmi nu bisa ngajaga salat panyakit bakal elaeun asup ka jalmi nu sieun ka saha ka Allah Subhanahu wa taala jasmanina dijaga rohanina dijaga nomor katilu wa tahrisul malaikat malaikat bakal salamina ngajagi urang nu tukang ngajaga salat nomor kaopat wa tanzilul barokata fi darihim bakal dilungsurkeun ka barokahan dina rumah tanggana barokah keluargana barokah harta bandana barokah dina rezekina saleh-salehah turunanana aiki kumaha me soleh-solehah gadetak jadi budak soleh-solehah teh naon teu gampang luar biasa pengorbananana luar biasa kasedihna jeung luar biasa kasedihna hoyong nyetak budak nu soleh sareng solehah benten sareng nyetak batako benten sareng nyetak kenteng babari nyetak batako jeung nyetak kenteng nyetak budak soleh mah dina sagala rupina ge kedah dimiliki. Nomor kalima wa yadhabu ala wajhihi siyama sholihin wajahna bakal dimeureumeuykeun nang meureumeui beureun bahasana manaon marahmai teh meureumeui mah biasa merencana leuwetan sok kieu marahmai wajahna sabab eta jalma katingali tukang ngajaga salat. Nomor kagenep wa yulayyinullaha qalbahu Allah bakal ngaleuskeun hatena tos leuleus mah rek nampi ti Allah bakal katampi carekan tinu janten salagi bakal nampi benten jeung jalmi nu teuas hate akan napi qaswatul qalbi teh dipapatahan malik deui dititaah hayang bae dititah itu hayang kieu wa yulayyinullaha qalbahu bisa jadi eta jalma can bisa ngajaga salat. Nomor katujuh wa yamurru ala sirati kalbarqil langit bakal dipangmentaskeun luhureun jembatan siratal mustaqim sapertos kilat anu nyemper. Nomor kadalapan wa yunjihullahu minanna bakal disalametkeun dina neraka. Nomor kasalapan bakal ditempatkeun di surgana Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kita tadi ge pancet kanyaros kecat sareng malaikat Jibril nyarioskeun kanyaros rasul naros ka malaikat Jibril naon carana sakan surga sonoeun ka urang wa aqimus shalah adekeun salat salat surga sonoeun di dieu diwaler wa yunzilullaha fi jiwaril ladina la khaufun alaihim wa la hum yahzanun ayyul jannati sanyana jami-jami nu geus asup ka sawarga hiji moal ngarasa sedih moal ngarasa prihatin salawasna bakal gembira mudah-mudahan saparatosna urang ngalaksanakeun isom sareng miraj kana pikmi eling memperingati najan urang tacan kantos patepang sareng Rasul tacan kantos babarengan jalan kanjeng Rasul mudah-mudahan jaga di surga urang sing dikepelkeun sareng kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amin ya Allah ya rabbal alamin sakitu rupina paeun tangan sa ibu-ibu sadaya anu biasa disilaturahmikeun ku aiki sareng keluarga
sing nama jika yaumul kiamat teu kuali ti aya kepada kalian pangersa teu kepada kalian aya ajengan anu sanesna nu paling penting di mana aya kesempatan datangkeun eta kesempatan